kamari sifat anu awon dina hate teh teu kenging aya sifat takabur dina hate urang nyaeta nganggap diri urang langkung sae tibatan makhluk-makhluk Allah anu sanes. Kenging kanu anggapan bahwa diri urang teh langkung sae tibatan makhluk Allah anu sanes. Apapun anu diciptakeun ku Allah sesama makhluk Allah teu kenging takabur ka makhluk deui gitu kan. Anu layak takabur mah sanes makhluk tapi Allah. Maka sebagai pembuka dina netepan Allahu Akbar. Ucapkeun Allahu Akbar teh sebagai pengakuan bahwa tidak ada yang akbar, tidak ada yang maha agung, tidak ada yang maha besar, hanyalah Allah. Pengakuan terbesar. Matak jalmi anu sok salat manehna low profil, jalmi anu merendah, jalmi anu rendah hati. Jalma tara salat berarti manehna nganggap leuwih agung tibatan Allah. Jadi ketika urang takbiratul ihram dina salat teh tos meruntuhkan jiwa kesombongan seorang makhluk di hadapan Sang Khalik Allah sebagai pencipta. Maka lamun istri ningal pamegat sombong atawa teu sombong tingali dina perilakuna. Atawa pamegat hoyong ningali istri eta teh gede hulu sombong atana pintu tingali sok salat tara. Lamun manehna masih sok salat berarti perempuan tersebut memiliki jiwa rendah hati. Ngan lamun geus tara salat geus eta mah pang sombong-sombongna makhluk dipayuneun Allah. Sebab sejelek-jeleknya binatang yang tidak pernah beribadah itu masih aya nilai saena dina ilmu fikih dibandingkeun jeung jalma tara salat. Jalma tara salat mah kan teu leuwih mulya tibatan anjing, tibatan babi. Leuwih rendah tibatan anjing jeung babi. Anjing jeung babi sanaos najis tapi mulya keneh dibandingkeun jalma tara salat. Disebutna dina sapina naon? Goerul muhtaram, goer muhtaram. Makhluk yang tidak dimuliakan. Dina hadis disebutkeun dina hadis Kangjeng Nabi la yadkhulul jannah man fi qalbihi misqala dzarratin min kibrin. Moal lebet ka surga jalmi anu dina hatena aya sakedik we min kibrin tina sifat takabur. Kita kenging urang nganggap diri urang memiliki keutamaan dibanding makhluk-makhluk yang lain. Kita kenging bahwa semua keutamaan hanya milik Allah. Atau kekengeng ngaraos dina diri urang terhormat, kekengeng ngaraos dina diri urang mulia. Sagala nage sanes kanggo urang tapi kanggo Allah. Matak diikrarkeun dina tasahud naon? At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. At-tahiyatu ari sadaya kehormatan. Al-mubarakatu sadaya kasaean, keberkahan. At-thayyibatu sadaya kasaean. Lillah eta kagungan Allah. Lillahi rabbil alamin. Ieu teh kenging nganggap at-thayyibat teh urang. Nganggap urang teh langkung sae, langkung mulia, langkung terhormat teu meunang. Perucapan paling sae teh dina salat teh eta. Pengakuan diri urang di hadapan Allah tidak memiliki kebaikan apapun lamun teu dipaparinkeun ku Allah. Kasepna urang eta teh karena pamaparin ti Allah ka diri urang, titipan Allah ka urang. Pinterna urang eta teh titipan ti Allah ka urang. Geulisna istri sanes karena manehna, sanes karena indung bapakna, sanes karena turunanana, tapi anugerah ti Gusti Allah. Eta serahkeun ka Allah sadaya. Meuni kasep budak teh antong tinggi hati ketika orang dipuji nya alhamdulillah we salami ieu Allah maparin anugerah urang memiliki kesempurnaan fisik disebut we kasep ku batu, disebut beunghar, disebut pinter jeung sajabina. Tapi sadayana ketika salat ku urang diangken sadayana teh eta teh kagungan Gusti Allah. Matak lamun maraneh hayang terhormat salat at-tahiyatu, hayang barokah salat, hoyong sae salat,
At-tahiyatul mubarakatus sholawatu thayyibatu lillah. Jadi nyuhunkeun barokah, nyuhunkeun kasaean, nyuhunkeun ka penghormatan ka Allah. Lamun urang yang dihormati ku batur nya suhunkeun ka Allah. Sabab moal dihormati eta jalmi lamun Allah teu maparing anugerah untuk dihormati. Dilecehkeun. Moal dipaparing kasaean urang ku Allah mun urang teu nyuhunkeun ka Allah. Jadi teu kenging nyuhunkeun kasaean teh ka makhluk. Da jalma macan tangtu ngaluskeun ka urang. Sanajan urang alus ke jalmi mah aya potensi untuk mengingkari kebaikan itu. Sok, misalnya maneh dipuji budak teh meuni pinter, tapi bakal aya nu sinis ka urang. Banyak nu kitu pinter. Bakal aya nu menolak. Atawa pamegat memuji kekasihnya, pacarnya. Pokona mah kabogoh urang panggeulisna nama. Eta teh babaturanna nama aya nu sinis. Nu kitu geulis. Sia geulis. Atawa istri nyebutkeun kabogoh urang kasep. Tapi cek istri lain mah bari mah ngabalieun sinis. Kitu kasep. Bisa menyakitkan ucapan seseorang anu mungkin daya nilai. Kan istri teh nganilai teh beda-beda. Pameget ge nganilai ka istri beda-beda. Semakin banyak yang menilai, maka akan semakin banyak variabelna, banyak yeunana komponen. Sebab setiap pameget melihat istri cantik teh mungkin dilihat wajah, tapi nu sanes mungkin melihat kesempurnaan ti luhur sausap rambut, dianap sausap dampal, tingali bukan hanya wajahnya tapi juga bodinya. Nah manehna sintal, bodina lemot, geboy, renok, aku maha. Tekan nu disebut geulis teh kudu sempurna dari atas ke bawah. Tidak hanya melihat wajahnya saja. Pameget istri ge sami ningali pameget disebut kasep teh. Mungkin cek manehna mah kasep teh hatena karena emang memiliki jiwa yang terhormat, penyayang, penuh tanggung jawab. Walaupun rupanya biasa-biasa, tapi cek eta istri lalaki eta teh istimewa dalam pandangannya. Kawas gitu. Jadi relatif geulis, kasep teh relatif, tergantung siapa yang memandang. Kadang-kadang teu sami. Cek si ieu geulis, cek si emang teu. Urang mah lain teu bogoh. Beda-beda. Kita teu kenging ngahina karena pilihan batur margi. Itu teh merupakan privasi, hubungan pribadi. Ulah ngagogoreng ya. Pamil mah intina atau ngagogoreng karena pilihan batur. Sejelek-jeleknya laki-laki ada perempuan yang menyukainya. Sejelek-jeleknya perempuan ada laki-laki yang menyukainya. Kita bakal gitu. Pegang tingali. Marane teh kenging nganapikeun. Inung urang, nini urang, cek batur gitu inung urang teh. Ingat inung urang teh eta teh kakasihna bapak urang, pacarnya bapak urang. Mane ngagogoreng ke bapak mane, eta teh sejelek-jeleknya bapak kamu itu adalah kekasihnya ibu kamu. Kabogoh inung mane eta bapak mane. Bapak jelek bisa ngasih hidung ke apolon dia buat kieu. Keur bapak urang mah mungkin bae inung urang teh adalah wanita terindah, tercantik sedunia. Temenang kitu. Teu bae kumaha ge. Kumaha bapak urang, pilihan bapak urang, pilihan inung urang. Baik. Kamu nanti lihat lagi perempuan yang lain. Itu memang yang memang goreng ngamina. Sebab kebaikan keburukan saya teh sadayana Allah anu kagungan. Termasuk kamari kade tekengeng melihat kebaikan teh dina pakaian. Kamari kan teu disebutkeun takabur, sae bumi, sae kendaraan, sae tuangan, sae anggoan. Itu mah jangan dianggap sebuah ketakaburan. Karena emang produk yang baru keluar dari pabrik pasti sae. Dan sulit menyembunyikan kebaikan-kebaikan dari produk-produk itu. Pengen kabatur mah memang takabur. Mekem beli mobil segala. Eta mah tos rezekina we, mana bogaan duit. Teu kudu disebutkeun ane mah hayang kapuji. Teu henteu. Kamari disebutkeun fatajawul fil malabis wal maraqib wat taum la yusamma kibron.
Ketika kita memiliki kebaikan di dalam pakaian, di dalam kendaraan, memiliki kebaikan pada bangunan rumah, itu mah disebut takabur. Itu mah kebaikan yang memang menyertai karena milik anu kurang di dimiliki. Supaya orang pengagaduhan sifat takabur. Aya contoh di dia latifah, di tengahnya aya latifah. Ruwiya diriwayatkeun hadis anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam. Saestuna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam amaro marenta Nabi ashabahu ka sahabat Nabi fi safarin dina hiji perjalanan. Kacarioskeun Kangjeng Nabi dina hadis kantos bepergian sareng sahabat. Ketika di perjalanan Kangjeng Nabi miwaran amaro ashabahu marentah ka sahabat-sahabat Nabi fi safarin dina hiji perjalanan bidab hisatin kamu menyembelih seekor domba, seekor kambing. Di waktu di perjalanan Nabi liren heula berkemah, kemudian ka sahabat miwaran menyembelih kambing, menyembelih domba. Faqala rajul, teras nyarios hiji sahabat, hiji pameget, alayya dabhuha, alayya ku abdi dabhuha mencitna. Saur Kangjeng Nabi teh, para sahabat, sok mencit domba, mencit kambing. Cek hiji sahabat, wios abdi ya Rasul anu mencitna. Waqala teras nyarios akhoru sahabat anu sejen, alayya salhuha, ku abdi nyisitna. Tos dipencit ku hiji jalmi keun cenah ku urang nyisitna nama. Waqala ahad teras nyarios sahabat nu sejen, alayya tobhuha, ku abdi masakna, berbagi kan. Faqala Nabi teras Nabi ge ngadawuh, faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alayya an ajma'a lakumul hatam, wa alayya sarengkeun ku kaula an ajma'a lakum al hatam, kaula ngumpulkeun al hatam suluhna. Ieu latifah teh cerita bagus, cerita lembut anu menyentuh supaya urang sinergi. Ketika aya hiji kegiatan, urang kedah ambil bagian. Seperti sahabat dipayeuneun Kangjeng Nabi ketika miwarang mencit domba. Saur Kangjeng Nabi, para sahabat sok pencit domba. Terus tampil seseorang berkata, saya ahli menyembelih. Wios Rasul ku abdi mencitna nama. Sahabat nu sanes, keun geus dipencit mah urang nu nyisitna. Saur saurang deui, kuring nu masakna, nyatekna. Kumaha saur Rasul? Rasul tina memandang dirinya sebagai Rasul, teu nganggap dirina Rasul teh leuwih mulia tibatan sahabat. Kemudian tumpang kaki, ucang-ucangan cacalik we senang, duduk cantik tidak. Kangjeng Nabi ge ngadawuhkeun, wa alayya an ajma lakumul khatam. Keun kaula nu neangan suluhna keur masakna. Ambil bagian sinergi disebutna. Sinergi teh ibarat 5 jari tangan. Lang 5 jari tangan ini teh berbeda-beda, posisina gedena beda, jangkungna beda. Tapi kamu lihat, ketika ia 5 jari bade tuang, jadi sami teu? Sami kan? Lamun bade tuang urang rek nyanak sangu, itu kan jadi sami. Jadi samina rata kan? Jadi satu tujuan. Silahkan kamu berbeda kedudukan, posisi, kehormatan, kekayaan, tapi tetap urang satu ikatan. Eta teh Islam teh kitu. Islam itu sudah digambarkan betapa indahnya Islam. Kamu di Bojong Ranca suatu saat bilih gaduh istri di Canak Kalembur ka dieu. Nya bersatulah. Sok bilih aya anu ti teknik bangunan, di teknik industri, ti ahli ekonomi, ahli kesehatan, ti ahli agama, nya ngahiji atuh keur kebaikan kampung urang. Kamu teh kan sekolah beda-beda, yang di Alia, yang di SMK, yang di STM, yang di kesehatan. Nyasok ngahiji atuh. Dengan bersatu pasti bakal banyak kebaikan. Sinergi teh
entong ningali kedudukan. Da kedudukan mah pan ieu ibu jari pan pernek busekel. Nah, ieu leutik. Jari-jari yang lain teu sami, urang teh teu sarua. Tapi ketika ngahiji mah urang teh jadi sebuah kekuatan yang besar. Umat Islam di Indonesia ulah sok silih omongkeun wae, ulah silih caci dina medsos di mana-mana dina IG, WA, rupa-rupa jalma. Eta teh Islam jeung Islam. Samarane ke depan untuk sebuah kebaikan tidak bisa dilakukan sendiri. Ieu latifah kitu. Jadi sok ambil pelajaran bahwa ternyata kamu masih memiliki kemampuan dan kekuatan sebagai muslim. Urang kedah mengikuti contoh Rasul. Tekengeng Anania teh anak saya egois. Maneh-maneh urang-urang. Tekengeng kitu ka jalmi Islam. Inget urang geus bakal maot urang. Hari geus maot urang kusaha? Digotongna. Ku batur kan. Nu ngagali kuburan batur. Nu ngamandian batur. Anu nyolatkeun batur. Sadayana ge jalmi teh butuh bantuan nu sanes. Kudu inget teh kadinya. Itu kengeng wah ku urang. Tuh ari maneh mah aya jalma nu maot, geus maot teh manehna jo langsung mawa anduk mani sorangan. Aya teh. Orang mah mun mandian ku maneh aku urang. Terus maneh ngagali kubur sorangan. Ngadigdig di masjid sorangan ka ditu aya teh nu kitu. Geus maot mah digarotong ku batur. Itu menandakan bahwa tidak ada satu makhluk yang tidak membutuhkan bantuan orang lain. Itu sok-sok sombong aja jadi jalan. Pamil mah ingin teh sinergi bersatu. Sadayana ge ketika ka masjid mah teu aya putra si A, putra si B, teu aya jalmi bunghar, teu aya jalmi miskin, teu aya jalmi penek, teu aya jalmi jangkung. Sadayana katana sami, gerakna sami, takdirna sami ka Allah Subhanahu wa taala. Ini wajhatu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardh. Eta disebut berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Jadi urang teh sami salerosna mah teh beda. Ngan nu beda teh naon? Posisi jeung kemampuan dalam berbuah beda. Aya jalmi nu mampu berbuat di bidang ini, aya nu bidang ini. Eta teh kedah dihijikeun sebagai potensi SDM. Pamil ngayakinkeun barane bisa berbuat untuk kebaikan ke depan. Baik untuk kampung, desa, kecamatan, kabupaten, provinsi. Urang teh gaduh kemampuan. Cuma urang teh sok alim sinergi. Hiji panyakitna urang mung bersatu, mung ngahiji. Padahal ketika kita bersatu pasti banyak kebaikan-kebaikan. Nah, yang gelut we ya geng-gengan. Geng-gengan teh jangan salah. Awal dari sebuah kehancuran, politik adu domba. Penjajah mah dulu gitu. Penjajah mencari, jadi henteu ngalawan ku penjajah membuat rekayasa cerita si ieu dihasut supaya menyerang raja dengan raja di Nusantara kan dihasut supaya jadi perang. Ketika perang kan bakal aya lemah, bakal aya nu eleh, bakal aya nu cacat. Ketika cacat itulah datang Belanda sebagai pihak penengah, sok sebagai pembela. Kemudian dia menguasai daerah itu. Setelah semua hancur, eta Belanda politik penjajah. Indonesia teh dalam ujung tanduk lamun urang selalu saling menghujat, saling menjelek-jelekan. Kembali kepada contoh dari Rasul dengan para sahabat selalu sinergi bersama. Faidatun wallahu